Makana pang sunat-sunatna, pang hebat-hebatna, wik wiu di poe Jumaah isuk sete jam 8 meujeuhna tangari keluar. Paingan atuh kamar teh poek wae. Jam 8 isuk teh can keluar. Aing ah sugan teh keur naon hordeng jeung selimut. Aduh ampun. Heeh nya aduh ampun ieu mah. Tapang hebat-hebatna dina Jumaah isuk jam 8. Hampuranya abdi lain jorangnya hampura hampura hampura. Ieu mah keur nyaritakeun dina kitab Fathul Ijar. Jam 8 isuk. Matakan dipiwarang we ku ulama titah adus poe Jumaah eta teh simbol.